Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillah fahuwal muhtadi wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'da amma ba'du. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wasyiqal ladzina taqaw rabbahum ila jannati zumara hatta idza za'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun 'alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam kullu ibnu adama khata'un wa khairul khata'aini tawabuna. Wa qala aidan fa inna asdaqal hadis kitaballah wa khairal hadi hadyu Muhammad wa syarrul umur muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dolalah. Ihwatu iman rahimakumullah. Langkung tipayun hayu urang sami-sami panjatkeun kalayan puja puji syukur urang ka Allah Subhanahu wa taala anu mana berkat qada sareng qadarna alhamdulillah urang masih keneh tiasa riung mungpulung paamprok jongkok di masjid tina raraga tolabul ilmi. Simkuring nyuk nedah hapunten sataacana pun Bapak Ustaz Tauhid tiasa dongkap margi kalsan nuju aya tugas di PD janten ngawiatkeun ka simkuring paingnya teu sawias paingnya Bu Pak digentoskeun urang kalih nage bilih kitu nyesel alah hanas ka masjid ai nu dongkap malah murang kalihna bilih ieu mah nya. Nah insyaallah ihwatu iman rahimakumullah tina ieu saah simkuring moal seueur bahaseun bade ngabahas ngeunaan masalah opat amalan pelebur dosa. Nah misalkan simkuring ngabahas ngeunaan masalah ieu sabab lamun ku urang ditinggal Bu Pak jalmi mah moal lesot tina dosa moal leupas tina maksiat pasti jalmi mah ngagaduhan dosa oge pernah ngalakukeun maksiat. Sabab urang tinggal Bu tina hadisna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda ku ibu we imah sareng ku bapa harokatannya wa an Anas bin Malikin dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu semoga Allah meridhoinya annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam bahwasannya Nabi sallallahu alaihi wasallam qala bersabda kullu ibnu adama khata'un setiap bani Adam setiap anak Adam pasti melakukan kesalahan wa khairul khata'aini tawabuna dan sebaik-baik orang yang melakukan kesalahan at-tawabuna ialah orang yang bertaubat. Akhrajahu Tirmidzi hadis dikeluarkan oleh Imam At-Tirmidzi wa Ibnu Majah Imam Ibnu Majah wa Darimi dan Imam Ad-Darimi. Tina hadis ieu nguningakeun ka urang sadayana ngajelaskeun ka urang sadayana yen anak cucu Nabi Adam mah moal lesot tina kesalahan. Bahkan Nabi Adam sendiri pun pernah melakukan kesalahan. Kesalahan apa yang dilakukan oleh Nabi Adam? Naon tah Bu, Pak? Kesalahan Nabi Adam. Nah, tuang buah khuldi. Pedah eta hungkul Nabi Adam mah ngalakukeun kesalahan teh. Tah, komo urang kesalahanna naon hungkul Bu, Pak? Hese nya ngahitung nage duka sabaraha hiji tah. Kan urang mah kitunya lamun kasalahan tara dihitung lamun kasayan sok dihitung hari ieu abi teu sodaqoh hari ieu abi ngaos nya
Oh, kesalahan batur juga kieu. Tapi nalika ngoreksi kesalahan udah teu salah abi mah bener tah kan gitunya. Padahal setiap jalmi mah pasti ngagaduhan kesalahan. Moal tina kesalahan. Setiap anak Adam, setiap anak cucu Adam pasti akan melakukan kesalahan. Tapi nu janten perhatosan kieu Bu. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, tinggal Bu tina Quran surat Az-Zumar ayat ke-73. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ila jannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Tina Quran surat Az-Zumar ayat ke-73 ieu Allah Subhanahu wa taala nguningakeun ka urang sadayana dan orang-orang yang bertakwa kepada Tuhannya diantar ke dalam surga secara berombongan, sehingga apabila mereka sampai kepadanya surga dan pintu-pintunya telah dibukakan, penjaga-penjaganya berkata kepada mereka, salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Kesejahteraan dilimpahkan atas kalian, telah bersih kalian dari dosa, maka masuklah kalian kekal di dalamnya. Tina ayat ieu nguningakeun ka urang sadayana yen penghuni surga teh nyaeta jalmi anu atos bersih tina dosana. Tah pangintennya jadi pesimis urang teh. Naha urang bakal janten penghuni surga moal. Naha sabab tina ayat ieu penghuni surga mah nyaeta jalmi-jalmi anu tos bersih tina dosa. Ai urang kumaha tah? Insyaallah. Atau kan otomatisnya pesimis urang tina hal ieu teh. Nah, ada gening surga mah diperuntukkan bagi orang-orang yang telah bersih dari dosanya. Sedangkan kita dalam hadis tadi tidak akan terlepas dari dosa. Pasti kita akan melakukan kesalahan ataupun melakukan kemaksiatan kepada Allah. Naon ai dosa teh? Ialah sesuatu yang menyelisihi perintah agama dengan meninggalkan kewajiban atau melakukan keharaman. Da sakapeng ninggal di zaman ayeuna mah maksiat teh tos secara terang-terangan. Tos teu ditutupan ena maksiat teh, tos teu aya kaisin jalmi-jalmi di zaman ayeuna mah. Bahkan salah satu peraturan yang paling mengejutkan bagi umat Islam sendiri, yakni pemerintah membolehkan atau memfasilitasi alat-alat untuk melakukan hubungan seksual bagi pemuda. Ku urang mah disumput-sumputnya, maksudna teh dijauhan, pemerintah mah malah membebaskan. Nah, matak tina hal ieu sok ku urang kaemutan deui bahwasannya di zaman ayeuna mah berat kitu pikeun urang sadayana ngajauhan hal-hal anu emang diharamkeun ku Allah. Ngajauhan hal-hal anu emang dilarang ku Allah. Naha da geuning gogodana seueur. Matak uih deui kanu tadi yen jalmi mah moal leupas tinu dosa, moal leupas tinu maksiat. Atuh ku kituna iwat iman rahimakumullah, hendak bagi urang pikeun urang sadayana nyaeta ngalakukeun sebab-sebab peleburan dosa. Maksud ngaleburkeun dosa, maksud ngahapus dosa teh maksudna bukan menghapuskan dosa dari catatan amal kita. Da dosa mah moal tiasa dihapuskeun. Pasti bakal aya tertulis dina catatan amal urang, tapi kumaha carana urang milari amalan-amalan pelebur dosa anu tiasa ku urang dilakukeun. Matak ihwat iman rahimakumullah, nalika tina hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ittaqillaha haitsu ma kunta
bertakwalah kepada Allah dimanapun Anda berada, wa'at bi'is syai'atal hasanata tamhuha, iringilah perbuatan dosa dengan amal kebaikan, karena kebaikan itu dapat menghapusnya. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, serta bergaulah dengan orang lain dengan akhlak yang baik. Tuh tina hadis ieu nguningakeun ka urang sadayana pikeun mengiringi perbuatan dosa dengan amal kebaikan. Maksudna naon? Nalika urang berbuat dosa langsung urang balik deui ka Allah, tobat ka Allah. Maka ketika catatan dosa kita tercatat, perbuatan dosa tercatat dalam buku amalan kita, di situ pula catatan taubat kita kepada Allah tercatat pula. Mata dia maksudnya naon? Iringilah perbuatan dosa dengan amal kebaikan. Bahkan tina hadis ieu nguningakeun ka urang itbi'i parentah ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iringilah perbuatan dosa dengan amal kebaikan. Kalimat ieu nunjukkeun ka urang sadayana naon? Kesegeraan hartosna urang kedah bersegera menutupi dosa-dosa dengan taubat dan amal soleh. Tong diantep sarengsena urang ngalakeun dosa teh tong diantep. Sabab naon? Lamun mah urang menunda-nunda tobat, menunda-nunda kembalinya kita kepada Allah Subhanahu wa taala, engke ujung-ujungna hate urang bakal ditumpuki ku dosa. Sehingga naon? Tertutup, matilah hati kita. Tak Allah Subhanahu wa taala berfirman tina Quran surat Al-Mutaffifin, idza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Wahai Muhammad, ingatlah ketika Al-Quran dibacakan kepada orang kafir itu berkata, Al-Quran hanyalah dongeng orang-orang dahulu, sekali-kali tidak. Bahkan hati orang-orang kafir itu telah tertutup oleh dosa yang mereka kerjakan. Saking orang-orang kafir numpuk dosa tina hatena, maka hatinya tertutup. Bahkan Imam Hasan Al-Basri menerangkan makna rona tina ayat ieu nyaeta itu adalah dosa yang ditumpuk, dosa sehingga mematikan hati. Matak tah ieu pepeujeuh kangge urang sadayana, pangeling kangge urang sadayana, tong wantun numpuk dosa. Mun numpuk amal mah teu nanaon, numpuk pahala mah ngan sakapeung nu kurang ditumpuk naon tabu Pak? Tah eta urang mah biasana numpuk teh naon? Dosa. Langki tah numpuk pahala mah. Matak ti dieu nguningakeun ka urang sadayana kade tong wantun urang numpuk dosa. Sabab nalika urang numpuk dosa otomatis tidinya hate urang bakal maot, hate urang bakal paeh. Dikocoran kuna naon ge bakal hese, dilebetan kuna naon ge bakal hese. Sabab naon? Tos katutup. Nah atuh amalan-amalan naon wae nu ku urang tiasa dilakukeun pikeun urang ngaleburkeun dosa urang, bukan menghapusnya, meleburkan dosa kita, mengiringi perbuatan dosa dengan kebaikan. Anu kahiji nyaeta urang kedah taubat. Ieu mah hal anu utama, hal anu pertama nu kurang kedah dilakukeun nyaeta kedah taubat. Bahkan Allah Subhanahu wa taala berfirman tina Quran surat At-Tahrim, ya ayyuhalladzina amanu, ibu ninggal ieu moal aya teu dicatet Bu, anu tos tarungkul mana teu aya sebenarnya, teu aya na ieu mah kusing-kusing teu dietakeun. Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Masya Allahnya tererangan. Ya ayyuhalladzina amanu
tina ayat eta Allah teh ngagero kasaha alladzina amanu kajalma-jalma anu ariman. Saur Allah naon? Tubu ilallahi taubatan nasuha, bertobatlah engkau kepada Allah dengan taubat yang sebenar-benarnya taubat. Allah mah marentahkeun ka urang sadayana pikeun taubatan nasuha, tapi nu ku urang dilakukeun mah naon? Tobat sambal ya. Naon tobat sambal teh? Apalada apal dosa tapi dilakukeun we terus gitu kan. Jiga nu maboknya apal mabok teh misalkeun ngalieureun, apal perbuatan eta teh haram tapi terus dilakukeun. Sabab lamun tos kacanduan mah sesah lirenna. Matak parentah Allah mah kangge urang naon? Taubatan nasuha, tobat anu sabener-benerna tobat. Atuh kumaha syarat pikeun tobat urang teh ditampi ku Allah? Kahiji urang teh kedah menyesal sabab tos ngalakukeun dosa. Sabab taubat tidaklah ada tanpa didahului oleh penyesalan terhadap dosa yang dikerjakan. Karena barang siapa yang tidak menyesal maka menunjukkan bahwa ia senang dengan perbuatan tersebut. Lamun aya jalmi sarengsena anjeuna ngalakeun dosa tapi anjeuna teh teu menyesal terhadap perbuatan tersebut, berarti anjeuna resep ngalakukeun dosa, resep ngalakukeun perbuatan eta. Mata kade Bu, pami ibu sapertos kitu nya, sareng bapa sapertos kitu, tapi sim kuring mah yakin ibu sareng bapa nu aya di dieu mah moal kitu nya. Tapi lamun misalkan aya jalmi nu sapertos kitu, oh berarti eta teh resep ngalakukeun dosa. Matak syarat diterima taubat kita oleh Allah ialah dengan menyesal melakukan perbuatan tersebut. Terus berhenti dari dosa. Nalika urang tos terang eta teh dosa, nalika urang tos terang eta teh ulah dilakukeun sok tinggalkeun. Sanes malah ditangtang ku urang pikeun ngalakukeun. Ibarat kieu nya bunya, ieu mah punten ka ibu sareng ka bapa. Punten pisan ieu mah. Bilih masih keneh nu sok aya ulang tahun nya, nu sok ngarakeun ulang tahun, punten pisan ieu mah. Sanes bade nyindir nya. Ngan kieu aya teu parentahna ulang tahun ti Allah jeung ti Rasul? Teu aya. Bahkan tina sejarah Rasul can pernah ngarayakeun ulang tahun. Sok parian ku ibu tina hadis atau tina sejarah Rasul ngarayakeun ulang tahun moal aya. Tah kade ieu mah bilih nyampak ka urang. Sabab teu aya parentahna ulang tahun, lamun mah urang ngalakukeun berarti urang tos ngalakukeun salah satu perbuatan dosa. Karena tidak ada ajarannya dari Rasul. Kan di zaman ayeuna mah Rasul teu ngarayakeun ulang tahun, tapi hari kelahiranna dirayakeun ku urang, tak eta masalahna. Sok Bu, ai Rasul lahir tanggal sabaraha? Tanggal sabaraha? Jika nu ragu kieu, tanggal sabaraha Bu, Pak? 12 Rabiul yakin. Nah, apa disebut yakin juga ragu kieu? Yakin. Bu, Pak. Nabi itu lahir bukan tanggal 12 Rabiul Awal. Tapi Nabi lahir pada tanggal 9 Rabiul Awal. Itu sesuai hitungan para ilmuwan falak. Ya. Maka Nabi itu lahir bukan tanggal 12 Rabiul Awal, tapi tanggal 9 Rabiul Awal. Tapi yang jadi patokan di sini kade Bu, nalika urang tos terang perbuatan eta teh dosa, teu aya parentahna ti agama, teu aya parentah ti Allah sareng Rasulna, tong dilakukeun, tinggalkeun. Tapi da sakapeungnya ninggal umat muslim sendiri sim kuring masuk miris. Aya weh nu ngalakukeun padahal tos jelas itu merupakan tasyabuh, mengikuti kaum-kaum yang memang melakukannya. Matak ti dieu Bu, syarat diterima tobat bagi kita ialah apa?
berhenti dari dosa. Dan terakhir, bertekad untuk tidak mengulanginya. Sing kuat patekadan urang supados urang teu ngalakukeun perbuatan eta tinggalkeun ku urang. Sing kuat hate urang pikeun ninggalkeun perbuatan eta. Matak ieu syarat diterimanya taubat oleh Allah. Menyesal, berhenti dari dosa dan bertekad untuk tidak mengulanginya. Matak kucing-kucing diwihkeun deui. Si ibu sareng bapak yuswana tos sabaraha puluh tahun. Aya nu 60. Aya 70, 80 aya Bu. 80. Oh, 70-an lah imanya, 70-an yuswana. Berapa kali ibu telah melakukan dosa? Sudah berapa banyak dosa yang telah ibu dan bapak lakukan? Sesangetang nagenya dari awal baleg sampai sekarang sudah berapa kali dosa yang telah dilakukan? Tak terhitungnya. Seueur pisan duka sabaraha nya. Tapi kedah diemutan ku urang tong putus asa tina rahmat Allah. Sok weh nyungkeun ampun ka Allah, bertobat kembali lagi kepada Allah. Matak firman Allah, Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu mir rahmatillah innallaha yaghfirud dzunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Qul ya ibadi, katakanlah hai hamba-hambaku, alladzina asrafu ala anfusihim, yang telah melampaui batas diri mereka. Maksudna jalmi anu tos ngalakukan perbuatan dolim, boh terhadap dirinya atau terhadap orang lain. Asrafu ala anfusihim la taqnatu mir rahmatillah, janganlah berputus asa dari rahmat Allah. Tuh Bu, Allah merintahkeun ka urang tong putus asa tina rahmat Allah mah. Innallaha yaghfirud dzunuba jami'a, sesungguhnya Allah itu mengampuni dosa-dosa semuanya. Innahu huwal ghafurur rahim, sungguh dialah yang maha pengampun, maha penyayang. Tuh matak ti dieu tong pesimis Bu, Pak. Da Allah mah pasti ngahampura kana dosa-dosa urang, meskipun misalkan dosa urang setinggi gunung, tapi pengampunan Allah setinggi langit. Matak tong hariwang tong keeng sing yakin nya yen Allah teh pasti bakal nampi tobat urang dengan syarat naon Bu? Menyesal, berhenti dari dosa dan bertekad untuk tidak mengulanginya kembali. Ataupun dalam ayat yang lain Bu, tinggal watubu ilallahi jami'a ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, dan bertobatlah kalian semua kepada Allah wahai orang-orang yang beriman agar kalian beruntung. Tuh parentah Allah naon? Yen diparentahkeun pikeun urang jalmi-jalmi anu ariman pikeun tobat ka Allah, supados janten jalmi-jalmi anu beruntung. Sabab kieu Bu, Allah mah ninggal hamba teh lain kana salatna hungkul, lain kana saumna hungkul. Allah mah ninggal hamba teh lain ngan saukur manehanana taat kanu janten robna, tapi Allah ge ninggal ka jalmi anu emang dia menyesal dan bertobat terhadap kesalahan yang ia lakukan. Sabab lamun mah Allah ngan saukur milari hamba na anu taat, maka tidak ada hajat bagi Allah untuk menciptakan manusia yang sering berbuat dosa dan maksiat. Lamun mah Allah ngan saukur milari hamba-hamba anu taat, cukup bagi Allah hanya untuk menciptakan malaikat saja, dan tidak ada hajat bagi Allah untuk menciptakan manusia yang sering berbuat dosa. Maka Allah bukan hanya mencari hamba-hambanya yang taat, bukan hanya mencari hamba-hambanya yang rajin sholat dan ibadah,
tapi Allah pun mencari hamba-hambanya yang sering bertobat dan menyesal kembali lagi kepada Allah Subhanahu wa taala. Matak tidinya Bu tong hilap pikeun taubat sarengsena urang ngalaksanakeun maksiat atau dosa. Kaduana Bu, naon ta Bu kaduana? Istighfarnya. Kaduana nyaeta istighfar. Allah Subhanahu wa taala berfirman tina Quran surat An-Nisa ayat ke-110. Wa may ya'mal su'an aw yadlim nafsahu thumma yastaghfirillah yajidillaha ghafurur rahima. Dan barang siapa berbuat kejahatan dan menganiaya dirinya, kemudian dia memohon ampun kepada Allah, niscaya dia akan mendapatkan Allah Maha Pengampun, Maha Penyayang. Tina ayat ieu Allah nguningakeun ka urang sadayana pikeun istighfar, memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Mengapa harus beristighfar? Ini janten pertarosan. Naha urang kedah istighfar. Mengapa kita harus meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala? Sabab ibu miwah para bapak, manusia itu tidaklah terjaga dari kesalahan dan dosa karena setan selalu mengintai dan menghembuskan nafsu ke dalam diri manusia yang dihiasi dengan gemerlapnya keindahan dunia. Setan mah pasti bakal terus ngagoda orang dimanapun kapanpun. Setan pasti akan menggoda kita. Contohlah ibarat kieu, nalika salat naha Rasul marentahkeun ka urang sarengsena salat kedah ngucapkeun istighfar. Sabab nalika salat ge setan mah ngaganggu, ngajantenkeun urang teu khusyuk. Sok Bu, ka ibu we lah. Da bapak mah nya khusyuk lah insyaallah. Ka ibu lah ieu mah sok masaknya sareng ngurus rumah tangga. Nalika salat teras ibu ngalamun, naon nu dilamunkeun ku ibu? Gorengan bisi tutung, kedah masak naon. Kana eta teh digoda ku setan teh pikeun mengkol meh teu khusyuk kana naon nu kurang dilakukeun. Urang teh alah hilap can balanja. Alah hilap si bapak kedap deui uwi. Alah hilap alah. Seur alahna we nuju salat teh sanes Allah tapi alah. Alahna teh kusabab digoda teh. Mataknaha parentah Rasul rengse salat urang kedah istighfar teh urang minta ampun ka Allah bisi lalai tina salat. Kade lalai teh lain ngan saukur di luar salat hungkul. Tapi nu salat ge sakapeung mah lalai. Matak Allah Subhanahu wa taala berfirman, fawailul lil musallin, cilaka nu salat. Kan nu disebutkeun lain ngan saukur nu salat we cilaka komo nu teu salat. Nah, dana salat ge bisa lalai. Kahiji bisa jadi karena godaan setan sehingga urang ngalamun. Kadua bisa jadi karena niat kita yang salah ketika ibadah kepada Allah. Matak sok Bu sing seueur istighfar sabab setan mah pasti bakal ngagoda urang sadayana. Matak Allah Subhanahu wa taala berfirman tina Quran surat Yusuf ayat ke-53. Wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la'ammaratu bisu'i illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim. Dan aku tidak menyatakan diriku bebas dari kesalahan karena sesungguhnya nafsu itu selalu mendorong kepada kejahatan kecuali nafsu yang diberi rahmat oleh Tuhanku. Sesungguhnya Tuhanku Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Nah ti dieu Bu, nah misalkan urang kedah istighfar sabab sakapeung jalmi mah sok eleh ku hawa nafsuna. Padahal hawa nafsu teh menjerumuskan kita, mendorong kita kepada kejahatan. Matak jihad urang ayeuna naon Bu? Jihad ngelawan hawa nafsu. Oke lah misalkan ninggal saudara urang di Palestina, jihad mereka ialah
melawan orang-orang Yahudi, Zionis Israel. Tapi jihad kita sekarang yang di sini ialah apa? Melawan hawa nafsu kita sendiri. Tapi sakapeung mah sok lucu, Bu, Pak. Leuwih berat keneh jihad urang tibatan jihad-jihadna orang Palestina. Urang mah masih keneh eleh ku hawa nafsu urang. Bu, hayu ngaos. Sok weh capek. Ti payun weh engke nyusul. Iraha nyusul nanti balik teu nepi-nepi. Tah kitu urang mah biasana sok eleh ku hawa nafsu urang. Matak jihad ayeuna mah pikeun urang mah naon? Sok lawan hawa nafsu urang anu emang sok ngadorong ka urang sadayana pikeun ngalakukeun ka gorengan. Matak tong bosen-bosen pikeun istighfar minta ampun ka Allah. Sabab godaan setan mah pasti bakal aya ka urang. Bu, paling berat ngalawan setan bangsa jin atau bangsa manusia? Berat keneh ngalawan setan bangsa manusia. Mata kan tina Quran surat An-Nas minal jin nati wan nas, dari golongan jin dan manusia. Berat keneh ngalawan setan ti golongan manusia. Nah naon ai jin mah da teu katinggal bari gampang. Ai golongan manusia mah sok Bu hayu ngaos tah di jalan jual ibu-ibu nu ngajak. Bu tong ngaos we, hayu urang ka dieu ngemutan. Oh hayu atuh. Kan gitu. Ibarat kieu lah. Ibu sok ka pasar tara Bu? Sok Bapak sok ka pasar tara Pak? Sok nganterna we bapak mah da karos ku simkuring. Umi bagian di pasar simkuring nu nganterna. Tah ibu misalkan ka pasar. Niat ibu ka pasar bade naon? Nah, balanja. Nalika di pasar, ibu penak sareng rerencangan ibu. Da biasa nu tadina niatna balanja, jol terojol ngobrolkeun batur. Wih si ibu ieu mah apal tuh? Wah, ngagosip kan. Ujung-ujungna gitu. Niat awalna sae, ibu bade ka pasar naon? Balanja. Tapi nalika di pasar, ibu penak sareng rerencangan ibu nu tadina balanja janten ngagosip tah kitu godaan setan teh. Tapi kade tong disebut jempe setan nya. Tong kitu nya, tong kitu istighfar we nya. Kade eta mah sifatna jiga setan, tapi tong disebut jalmina setan bisi ngambek. Ieu si setan ngagoda wae henteu tong eta mah ngan sifatna jiga setan sabab sok ngagoda. Bukan berarti diubah ku urang ieu teh si setan henteu, tapi sifatna we eta mah jiga setan. Buktosna eta Bu, bahwasannya lebih berat melawan setan dari golongan manusia. Sabab hasutan setan manusia mah berat pisan nolakna nya. Bade nolak da babaturan. Nah, kitunya sok aya. Bade nolak da babaturan, bade nolak atuh da butuh nya. Jiga ayeuna kan sababaraha kali simkuring nguningakeun pangintennya ka ibu sareng ka bapak. Masalah judi online kan. Bahkan sampai sekarang itu masih banyak Bu, Pak. Bahkan Indonesia itu dinobatkan sebagai negara nomor 1 ya. Bukan dalam prestasi kebaikan kade Bu. Negara nomor 1 melakukan perjudian online. Bahkan kamari simkuring kenging kabar Bu. Rai kelas simkuring anjeuna janten DPO Bu. Daftar pencarian orang atau janten buronan. Bahkan gaduh samatan sampai 200 juta. Nyaliraeun eta teh tina pinjol gara-gara ngiringan judi online. Tah ti dieu Bu hasutan jalmi mah. Sabab sakapeung kieu nya sok anehna teh. Ieu mah lamun ninggal WA atau ninggal SMS nya. Nalika urang tegaduh artos ieu mah simkuring sok lucu pisan. Nalika tegaduh artos SMS anu dongkap ka simkuring teh naon? Naon lah namina teh butuh pinjamannya. Diajak judi online, ya Allah ieu gogoda pisannya. Tos terang tegaduh artos nah beuk aya SMS kieu. Da simkuring lamun nuturkeun hawa nafsu bade nambut artos. Ngadepo weh nyimpan weh artos engke janten ageng nya lamun nuturkeun hawa nafsu kan sapertos kitu. Matak ti dieu nah urang kedah istighfar teh da geuning godaan setan mah berat
pisan. Mata tina hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kusim kuring terdebatkeun ka dieu bila ibu ninggalnya, demi zat yang diriku berada di tangannya, jika kalian tidak berbuat dosa, Allah akan hilangkan kalian dan Allah akan datangkan kaum lain yang berdosa, lalu mereka pun minta ampun kepada Allah, Allah pun ampuni dosa mereka. Tah di dieu ngunikakeun ka urang sadayana pikeun sok tong bosen-bosen pikeun istighfar memohon ampun ka Allah Subhanahu wa taala. Sabab tadi kusim kuring diuihkeun deui yen manusia mah terpasti moal lesot tina kesalahan. Aya teu Bu nu ti dieu nu teu ngagaduhan dosa? Teu aya, sadayana ge ngagaduhan dosanya. Nah, nu janten pertarosan panginten sakapeung mah tina Al-Qur'an urang sok mendakan tina saayat teh Allah ngahijikeun antara taubat sareng istighfar tina saayat. Sakapeung Allah sok misahkeun antara taubat sareng istighfar. Naon sih bedana antara taubat sareng istighfar? Nalika taubat dan istighfar disebutkan secara terpisah atau dalam berbeda ayat, maka istighfar bermakna taubat itu sendiri. Berarti ku istighfar ge eta tos bertobat ka Allah. Tapi nalika taubat dan istighfar disebutkan secara bersamaan, sapertos firman Allah tina Quran surat Hud, wa anistaghfiru rabbakum tsumma tubu ilaihi. Ia istighfar sareng taubatnya dihijikeun tina saayat, dan hendaklah kamu meminta ampun kepada Tuhanmu kemudian bertobat kepadanya. Nah, Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah mengatakan ketika istighfar disebutkan bersamaan dengan taubat, maka yang dimaksud adalah meminta perlindungan dari kejelekan dosa yang telah terjadi. Istighfar itu maknanya meminta perlindungan dari kejelekan dosa yang telah terjadi, sedangkan taubat adalah kembali dan meminta perlindungan dari kejelekan yang dia takutkan terjadi di masa yang akan datang berupa kejelekan amal yang dia perbuat. Jadi istighfar mah nalika misalkan istighfar dan taubat disebutkan secara terpisah, maka makna istighfar adalah taubat itu sendiri. Tapi ketika taubat dan istighfar disebutkan dalam satu ayat yang sama, maka istighfar adalah meminta perlindungan dari kejelekan dosa yang telah terjadi, yang telah dilakukan, sedangkan taubat adalah kembali dan meminta perlindungan dari kejelekan yang dia takutkan dari terjadi di masa yang akan datang berupa kejelekan amal yang dia perbuat. Nah, ti dieu matak naha misalkan ayat sakapeung istighfar disebutkan dalam satu ayat dengan taubat sakapeung dipisah. Nah, tadi maksudna mah matak berkesinambungan antara taubat dan istighfar. Tak tong bosen-bosen we bunya, sabab eta janten amalan pelebur dosa pikeun urang. Salajengna naon Bu tah? Amal soleh. Amal soleh yang dapat menyebabkan kita menjadi amal pelebur dosa. Tapi kade amal soleh anu kumaha nu bisa ngajadikeun amalan pelebur dosa jang urang? Nyaeta amalan soleh anu berkualitas. Maksana naon? Anu nuturkeun kana parentah Allah jeung Rasulna. Sakapeung kan urang mah di zaman ayeuna nalika ngalakukeun amal teh lain ningali kana kualitas, tapi ninggal kana kuantitas. Urang mah nu ditinggal teh naon? Seueurna amalan nu kurang dilakukeun, teu ninggal kumaha eta kualitas amal dipayuneun Allah naha sae atau henteu na. Matak maksad amal soleh ti dieu teh sanes maksadna amal-amalan anu kurang dilakukan banyak, tapi maksudna mah naon? Kualitas dari amalan tersebut bagus atau tidaknya, sesuai dengan syariat atau tidaknya, mengikuti atau tidaknya. Maka Rasulullah SAW bersabda, fa inna asdaqal hadis kitaballah.
Wa khairul hadi hadyu Muhammad. Sebaik-baik ucapan ialah kitab Allah. Dan sebaik-baik petunjuk ialah petunjuk Muhammad. Wa syarrul umur muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah. Dan seburuk-buruknya perbuatan ialah yang diada-ada. Dan yang diada-ada ialah bid'ah. Kade Bu, nunamina bid'ah mah salena ge dolalah sesat. Teu aya nunamina bid'atun hasanatun. Teu aya nunamina bid'ah hasanah. Semua bid'ah ialah sesat. Sakapeung sok aya kan aya nunamina bid'ah hasanah. Teu aya. Sadana bid'ah mah dolalah. Mata kade amalan nu kumaha nu sae teh nyaeta anu ittiba nuturkeun naon sesuai dengan apa yang diperintahkan oleh Allah dan Rasulnya. Sabab tina ngalakukeun amal soleh mah tadi nya urang kedah ittiba teh karena syarat diterima amal ibadah kita yakni ittiba dan ikhlas. Percuma ittiba lamun teu ikhlas. Percuma ikhlas lamun teu ittiba. Maka dua hal ini harus kita hadirkan dalam melakukan amal soleh. Dan tinggal Bu, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, wa aqimis sholata tarafayin nahari wa zullafam minal lail innal hasanati yudhibnas syai'at dzalika dzikra lidzakirin. Dan laksanakanlah salat pada kedua ujung siang, pagi dan petang, maksudna mah subuh, duhur, asar, dan pada bagian permulaan malam maksudna naon? Maghrib sareng isya. Perbuatan-perbuatan baik itu menghapus kesalahan-kesalahan. Itulah peringatan bagi orang-orang yang selalu mengingat Allah. Ataupun tina firman nu kaduana Bu, Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dunubakum wallahu ghafurur rahim. Katakanlah, jika kamu benar-benar mencintai Allah, fattabi'uni, ikutilah aku. Niscaya Allah mengasihi dan mengampuni dosa-dosamu. Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Tuh tina ayat ieu ge diuningakeun ka urang sadayana, lamun mah emang bener-bener urang mika cinta ka Allah, fattabi'uni, maka ikutilah apa yang diajarkan oleh Allah dan Rasulnya. Tak sim kuring sababaraha kali nyarios ka ibu sareng ka bapak, lamun ninggal kana kitab Al-Hidayah karangan Allahu Yarham Al Ustad Aceng Jakaria, prinsip tina ibadah ka Allah mah lain ningali kana akal. Prinsip tina ibadah ka Allah sanes ninggal kana tempat. Prinsip ibadah ka Allah sanes ninggal kana organisasi. Prinsip ibadah ka Allah sanes ninggal kana madhab. Tapi prinsip tina ibadah ka Allah ninggal kana Quran sareng sunnah. Kahiji naha prinsip ibadah ka Allah sanes ninggal kana akal, sabab akal jalmi mah dangkal. Contoh tina hadis, nalika mengusap dua khuf nya ngusap dua sapatu, nalika hudu teras urang ngangge sapatu, anu diusap ku urang naha luhur atau handap? Luhurna kan sanes handapna. Anu kotor luhurna handapna. Nah atuh nu diusapna beuk luhur sanes handap. Tah eta dangkalna akal manusia teh. Da moal kaemutan ku akal mah beuk kudu luhurna nah beuk teu handapna. Padahal anu kotor mah handapna sanes luhurna. Matak tidinya prinsip ibadah mah sanes tinggal kana akal manusia. Kadua, prinsip ibadah mah sanes tinggal kana tempat. Sakapeung urang mah sok ngaagung-agungkeun hiji tempat. Contoh ieu mah nya sanes sim kuring ngalarang pikeun ziarah. Mangga wae bade ziarah kubur mah teu janten masalah, pikeun nginget kana maot. Tapi sakapeung mah di zaman ayeuna nya ziarah teh dijadikeun naon? Wisata aya nya bunya. Wisata ziarah ka makam-makam wali kan, ka makam-makam leluhur. Wah, dimuliakeun pisan tempatna. Maka hilanglah esensi ziarah. Esensi ziarah mah naon? Pikeun nginget urang kana kematian. Boh urang teh bakal
jika sapertos kitu hiji saat bakal dikubur. Tapi esensi ziarah mah teh sapertos kitu. Sapertos ngamuliakeun hiji tempat, mulia pisan, barokah pisan. Tah ti dieu kade prinsip ibadah mah sanes ninggal kana tempat nu kurang ditempatan. Salajengna prinsip ibadah urang mah sanes ninggal kana organisasi. Sanes simkuring panatik kana organisasi. Bade Persis, NU, Muhammadiyah. Mereka semua berpegang teguh kepada Al-Qur'an dan As-Sunnah. Matak tugas urang mah lain ngasupkeun kana organisasi tapi menerkeun ibadah anu emang teu selaras jeung Al-Qur'an sareng As-Sunnah. Kaopatna prinsip urang, prinsip ibadah mah sanes ninggal kana madhab. Boh Syafi'i, Maliki, Hambali ataupun nu sanesna. Sakapeung sok aya nu panatik madhab. Nyariosna teh kieu. Da abi mah madhabna madhab Syafi'i. Moal nyandak madhab Hanafi Hambali mah sabab abi mah berpegang teguh kana madhab Syafi'i. Tah nu kieu nu ngaranna panatik madhab teu narima kana madhab anu sanes. Matak nalika simkuring ditaros madhabna naon? Simkuring mah tidak bermadhab. Nah, tidak bermadhab. Semua madhab ku simkuring mah dicanda. Bahkan Imam Asy-Syafi'i sendiri berkata, lamun mah aya pendapat di simkuring henteu sesuai jeung Al-Qur'an sareng As-Sunnah tinggalkeun. Sekelas Imam Asy-Syafi'i. Tapi urang kan sakapeung sok itu. Simkuring mah da pengikut Syafi'i. Simkuring mah da pengikut Hambali. Simkuring mah da pengikut Hanafi. Moal ngikuti pendapat madhab anu sanesna tos we ti Imam Syafi'i, tos we ti Imam Hambali, tos we di Imam Hanafi. Nah itulah seorang yang fanatik madhab, tidak menerima madhab-madhab yang lainnya. Tak kade leres. Nah misalkan prinsip ibadah mah teu ninggal kana madhab. Sabab lamun urang ninggal kana madhab Syafi'i, Hambali, Hanafi, Maliki dan yang lainnya, mereka semua itu kembali lagi ketika mereka menentukan suatu hukum, mereka kembalikan kepada Al-Quran dan As-Sunnah. Maka yang tepat prinsip dalam beribadah kepada Allah, yakni kita kembalikan lagi kepada Al-Quran dan As-Sunnah. Eta takti dia maksud amal soleh yang berkualitas itu apa? Tadi kita kembalikan lagi, yakni ittiba kepada Allah dan ittiba kepada Rasul. Itulah amalan soleh yang dapat meleburkan dosa kita. Anu terakhir naon bu? Nyaeta musibah. Sakapeung kieu nya bunya mirisna urang mah sok nganggap musibah teh sebagai bentuk penghinaan Allah kepada hambanya. Sakapeung masuk kitu nya. Emutan tina diri orang. Padahal musibah itu bukan bentuk penghinaan Allah kepada hambanya. Musibah itu bentuk kasih sayang Allah kepada hambanya. Bisa jadi musibah itu bentuk teguran Allah kepada hambanya. Sabab geus jauhna hamba kanu jadi robna ku Allah ditegur. Sok bu pak, emutna urang ka Allah nalika naon? Nalika di pasian musibah. Contoh misalkan orang kaicalan HP, ya Allah HP abi ical, kakara tah nyebutnya inget ke Allah. Ya Allah mobil abi ical, kakara emut tah. Urang mah kitu ingetna ka Allah teh nalika dibere musibah. Contoh ayeuna nuju rame nya tentang Megatrust bu. Gempa Megatrustnya yang terjadi di Selat Sunda, kecuali Kalimantan nu moal kenging teh sabab aya IKN eta mah dijagaan ku IKN. Matak moal kenging Kalimantan mah sabab aya IKN. Jadi nu kenging teh naon? Ti Sumatera, Jawa nya, Papua, teras Sulawesi. Kalimantan mah moal kenging bu. Sabab eta mah aya IKN, kan pemerintah kedap di bade OTW nya ka Kalimantan. Nah, terjadinya ramena isu tentang Megatrust. Kan ujung-ujung naon banyak orang yang memang ya Allah salametkeun sing dijauhkeun kakara inget kan padahal eta karek teguran ti manusia da eta mah prediksi BMKG. Bahkan yang jadi pertanyaan mungkin bisa jadi isu Megatrust ini menjadi pengalihan topik ramainya politik di Indonesia. Kan ayeuna aya panggilan darurat teh
tentang keputusan-keputusan teh. Nah, ti dieu Bu, musibah itu sebenarnya bukan bentuk penghinaan Allah kepada hambanya, tapi musibah itu merupakan bentuk kasih sayang Allah kepada hambanya. Bahkan musibah itu bisa menjadi kifarat dosa bagi kita. Karena Rasulullah SAW bersabda, "Ma min musibatin tusibul muslima illa kaffarallahu biha anhu hatta saukati yusakuha." Tidaklah suatu musibah apapun yang menimpa seorang muslim, bahkan duri yang melukainya sekalipun, melainkan Allah akan menghapus dosanya. Tuh Bu, ku musibah eta teh. Matak nu janten pertarosan kieu, nalika Allah teu masian musibah ka urang, nalika Allah teu masian ujian ka urang, itu yang patut dipertanyakan oleh kita. Nah, Allah teh teu nguji ka urang. Nah, Allah teh masian cobaan ka urang. Sebab tadi musibah itu merupakan bentuk kasih sayang Allah kepada hambanya. Ataupun dalam hadis yang lain, inna idhamal jajai ma'a idhamil balai wa innallaha idza ahabba qauma batalahum faman radiya falahur ridho wa man sakhita falahus sakhatu. Sesungguhnya besarnya pahala tergantung pada besarnya ujian, dan jika Allah mencintai suatu kaum, maka Dia akan menimpakan ujian untuk mereka. Barang siapa yang ridho, maka ia akan meraih ridho Allah. Barang siapa yang tidak suka, maka Allah pun akan murka. Tuh Bu, berarti semakin besar ujian yang Allah berikan kepada kita, berarti semakin besar pula pahala yang Allah berikan kepada kita. Berarti Bu, mending ageng ujiana atau mending alit? Kan semakin besar berarti semakin besar pula pahalanya. Tapi emut Bu, tina hadis ieu, barang siapa yang ridho, sanes ikhlas tapi ridho, simkuring kantos pamit telepat naros ka ibu sareng ka bapak, naon bentena ridho sareng ikhlas teh? Ikhlas naon Bu? Irahanya sasih iraha gitu, ada tos lami simkuring. Ikhlas teh naon? Ngabersihkeun hate tina sagala panyakit anu bisa ngarusak kana amal ibadah urang. Lamun ridho naon? Nampi narima sagala kana ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Matak nalika dipasian ujian ku Allah, urang kedah ridho. Lamun urang ridho, pasti urang bakal menang ridho Allah. Tapi kade tah tina hadis ieu, lamun mah urang henteu resep, maka Allah pun akan murka. Matak ti dieu urang kedah nampi takdir teh kodo sareng kodarna Allah teh sing nampi kana ketetapan Allah. Sabab apa yang ditetapkan oleh Allah kepada hambanya, maka itulah yang terbaik buat hambanya. Adapun tina hadis nu sanesna Bu, ma yusibul muslima min nasabin wala wasobin wala hammin wala huznin wala adan wala ghammin hatta saukati yusakuha illa kaffarallahu biha min khotoyahu. Tidaklah seorang muslim tertimpa suatu keletihan dan penyakit, kekhawatiran dan kesedihan, dan tidak juga gangguan dan kesedihan yang sangat, bahkan duri yang melukainya, melainkan Allah akan menghapus dari dosa-dosanya. Maka kedah syukuran Bu, nalika dipasian ujian ku Allah, nalika dipasian musibah ku Allah teh naha da geuning, eta teh salah satu bentuk kifarat dosa kangge urang. Tak urang uih deui Bu, lamun ninggal kana ayat tadi anu wasiqal ladina taqaw rabbahum ila jannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Tina ayat ieu kan nguningakeun ka urang teh bahwa penghuni surga ialah orang-orang yang telah bersih dari dosanya. Maka coba Bu, lakukan 4 amalan tadi, bertobat, beristighfar, lakukanlah amal soleh. Terus salah satunya ialah musibah yang Allah berikan kepada hambanya. Sebab nu kedah diemutan ku urang, setiap orang yang beriman kepada Allah,
semuanya pasti akan masuk ke dalam surga. Yakin Bu, Pak bakal lebet ke surga? Sing yakin datos janji Allah, orang-orang yang beriman kepada Allah itu akan masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Meskipun ya nah, meskipun etanya maksud nama. Jadi maksud telah bersih teh dieu teh maksudna kieu nalika aya hiji jalmi teras misalkeun digodog heula ku Allah nya. Lamun misalkeun kacumponan ka urang tapi sing dijauhkeun nya tina siksa neraka mah. Jadi maksud telah bersih teh dieu teh si jalmi eta teh disiksa heula ku Allah, digodog heula ku Allah tina neraka. Godog we dibersihkeun nya punya disikat. Tapi sikatna benten ieu nya. Benten jiga nyikat acuk sareng nyikat jalmi. Tah ieu mah disikat di neraka mah benten deui. Nyerina beda deui. Duka tah nyerina kumaha da sim kuring mah can kantos ngaraosan tapi sing ulahnya naudzubillah sim kuring kedang ngaraosan siksa neraka mah. Tah maksudna naon? Nalika hiji jalmi disiksa heula ku Allah, dibersihkeun ku Allah. Terus Allah naros naha masih kene aya nu iman ka kaula meskipun misalkan sekecil biji zarrah, maka disebutkan ya Allah masih ada orang yang beriman kepadamu meskipun sekecil biji zarrah. Nya biji zarrah teh lah biji kedelai bunya biji kedelai nya kan alitnya biji kedelai mah tah meskipun sekecil biji zarrah maka mereka dikeluarkan dalam neraka. Dari sana pintu neraka ditutup rapat-rapat dan orang yang telah dikeluarkan dari neraka meskipun imannya sekecil biji zarrah Allah masukkan ke dalam sungai kehidupan, lalu Allah angkat mereka dan warna mereka kuning yang rindang, lalu dari sanalah Allah masukkan mereka ke dalam surga. Datos lebet ka surga mah insya Allah moal aya kata henteu betah pasti bakal betah nalika tos di surga mah. Moal aya kalimat ya Allah hoyong uih deui ka alam dunya nya. Moal aya tos di surga mah hum fiha khalidun urang kekal di dalamnya sabab firman Allah wal akhiratu khairu wa abqa yen kahirupan akhirat mah kekal. Nah eta panginten ihwati man rahimakumullah nu tiasa kusim kuring dikapihatur ngeunaan masalah 4 amalan pelebur dosa. Mudah-mudahan urang tiasa ngamalkeun 4 amalan ieu pikeun ngaleburkeun dosa urang sabab sesuai dengan perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iringilah perbuatan dosa dengan amal kebaikan sehingga kelak tidak memberatkan kita di yaumul jaza wal hisab dan Allah ringankan ketika pengadilan Allah Subhanahu wa taala lalu kita digiring oleh Allah Subhanahu wa taala ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Ang tutup ku doa Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu wastaghfirullaha li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.